Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwa sami'un 'alim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala alladzi la nabiyya ba'da wa la rasula ba'da. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi fi adadi anwa'i rizqi wal futuhah ya basit allazi yamsudu likulli man yasha'u likulli hisab ubsud alina rizqan wasi'an min kulli jihadin min khazain ghaibika likulli minnati mahlukin bima'anifatika wa karonika likulli hisab. Amma ba'd. Hadirin ahli riyadhah, ahli sholawat, sadaya. Alhamdulillah, puji Allah yang sahaya dina yungi biasa sasaran alik di tempat anu sae ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan paling kurang ieu dan ibarat kana dosa dohir sinar dosa ati kurang sadaya. Oke, mudah-mudahan dan wasilah kurang sadaya disoleh-solehakeun Allah Subhanahu wa taala, turunan disoleh-solehakeun Allah Subhanahu wa taala, darajat kehormatan diangkatkeun Allah Subhanahu wa taala, milik rezeki kehormatan dicekapkeun Allah Subhanahu wa taala. Kalih eta mudah-mudahan dan wasilah ayo patuhi jabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin para sepuh, para santri, satria sadaya. Urang sadaya satu maha biasa anu disatu. Masuk sasarengan diberikeun sholawat ka kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mana diamani para tasdikarios sapalihna fadilah dina dawam sholawat bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeuna nyarios dina hadis man sholat alayya kulla yaum sa'ina Allah lam yakfir man sahadul ma sholat mana sholawat yasiman sholawat apa bade banyak bade kono bade dilagapkeun bade moal sholawat ka Kanjeng Nabi maca sholawat teh kulanya umi sahabat poe teu seueur om samiatin bahasa Arab. Tiap dinten mau sholawat 500 mansulah. Tiap dinten paling sahal 500 mansulah bade Allahumma sholli ala Muhammad bade sallallahu alaihi wasallam. Mangkai lam yaqatir akan eta jalma teh mah dipakirkeun sampurna. Pada saurang ari hayang cekak
hari hanya juga batu dari hidup dari bukan batu mantap kilo bukan tapi batu bukan ketemu liweuh nempuan batu dari hidup itu hiji asiko tina nempuan batu pikiran mal connected jadi bakal busuk kan gua hati malam nempuan batu mah gitu tapi mah batu bukan nempuan batu sok obatku terus dan siang habis beli mobil siang habisnya ini mah pindah aja gitu gimana dia habis kawin dia dari jadi ulah nempuan batu tapi batu bukan murah kan ani tinggal limanya ngomong halus nempuan mana pengen mana pengen mana ajakeun intinya mana betrikeun tuh mana disatukeun kapan katempo batur mana katempo mah batur saling udah apa majikan nya katempo ku salah udah katempo sana jadi udah mantu kalau lagi lain tempuan lah tapi batur katempo ieu calon sok maca sholawat tiap dinten 500 surat labiah peraturan abada ae labiah ilah abada maka eta jelema moal mikabutu rasa ulah mungkin dina salawasna dalam arti kiri keun dohirana urang dia butuh kata tangga dohirana urang butuh karena dunia tapi hati mah tidak jadi kabutuh nama lain tauhid katanana lain punyana lain sawahna lain tanahna lain usahana tapi butuh dengan sabda nama ridho di Gusti Allah iya kan ya jadi jalan nutukan maca sholawat 500 surat mual pakir mual narangsa tak ada sholat bahkan dia selalu kamari dicarios jalan anu bukan hostin karena sholawat bakal dirahmat kita jalan bakal disolawatan malaikat al-Quran dicarios di hadis hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada yuk oke akhir aja bakal ayat golongan-golongan di luar surga cek Allah teh gerak surga dia teh keur pake kiamat ari maneh kalau lu di dia ditah ka surga ku Allah eta jelema kalakukeun ringan geus lemut ieu teh keur pake kiamat ari maneh kumpulan kita ka surga kalah kuralan kulit gawe nanti kepada geus kumpul di kita ka surga dugikeun ka atu ya Allah saur sadaya api ka surga mana surga tidak ada api nepikeun kami tadi dadakeun Allah ka surga tos kitu Allah diwak malaikat Allah supaya eta umat eta golongan jelema dilebetkeun dicadakeun ka surga nanti apa dalam gila ya Rasulullah urusan Allah ieu teh saha padahal mah lawan teh hareupeun kalah hukum ini hanya kan surga saur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat ieu teh golongan umat kami tatkala dibacakeun disebutkeun jenengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uli manehna nahan manahna atau bibirna tatkala nguping jenengan Muhammad teh ngucapkeun sallallahu alaihi Muhammad teh ampun sakitu pas nguping nabi teh ngucapkeun sallallahu bingung kana surga teh padahal geus nampus cek Allah kana surga ternyata manehna dan dia teh hajat dari mungkin sallallahu alaihi pokok mangka eta jelema bakal bingung rek asup ka surga Allah Subhanahu wa taala tahun lahirnya itu ada selawatan ieu teh ya udah jadi sabab udah kita sudah ketemu Allah Subhanahu wa taala annahu qala kanjeng Nabi ngadau atani jibril wa mikail wa israfil wa azrail alaihi salam amin saur baginda datang ke gede malaikat opat hiji malaikat Jibril kedua malaikat Mikail katilu malaikat Israfil kaopat malaikat Azrail dongkap ka baginda lo Rasul maka laksana nikah sa Jibril malaikat Jibril ya Rasulullah saur malaikat Jibril man sholat alaika fi kulli yaumin asra marrah malaikat Jibril
sahaja maca sholawat kasalira malaikat Jibril tegedaseun saban dinten maca sholawat 10 wangsulan ka baginda Rasulullah. Ieu teh caranya sanajan urang teu maca tapi urang cicing jeung jalaman keur maca sholawat ka babean. Ieu urang ieu sholawatan di dieu. Ya, kaharina 45, ka tukangna 45, ka kencana 45 teh ka sholawatan ka bade barokah. Allah. Ya Allah. Gara urang mah akibat 165 dirinya ka mana kitu. Kana sareng urang mah kana ya Allah. Kumaha eta sareng malaikat Jibril. Ya Rasulullah, sajelma nu maca sholawat ka saluda tiap dinten teu kena seueuy. Satu wangsulan demi Allah, demi Rasulullah sareng malaikat Jibril. Ana akhiru biyadi wa amiruhu ala sirati kamarul habib. Demi Rasul, jelema nu maca sholawat 10 kali kumpulna jeung malaikat Jibril dicopot. Dicopot pula, dicakel leungeuna, dituyun leungeuna, dilewatkeun dina tukang siratal mustaqim. Sabari eta jelema teh nyerebat saperti kelapanya marang. Ya Allah, itu baca kumaha tukang maca sholawat. Ieu tukang maca sholawat teh. Ieu ceuk malaikat Jibril ieu, kade. Sadengkeun ari malaikat mah teu pernah migawe dosa. Demi Rasul jelema nu maca sholawat ceuk malaikat Jibril kula sumpah 10 balik tiap poe dicopot leungeunna jelema teh nu keur nangsot teh dina tukang siratal mustaqim. Di masa nu keur ribu dituyun ku malaikat Jibril hibar dina luhur tukang siratal mustaqim saperti gelap. Ya Allah. Subhanallah. Ek teh karita kumaha, ek teh bagja kumaha dituntun ku malaikat berasa. Yes gitu ya Rabbana ya Karim beleh-beleh. Dongkat deui ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala Mikail alaihi salam. Saum malaikat Mikail alaihi salam, ya Rasulullah, kula sumpah demi Rasul, sajelema nu maca sholawat tiap poena atau tiap beuteuna minimal maca sholawat 10 kali ana astai bin haudi. Dina waktu ieu masa rasul ari awal masa eta palantaran anu rata panasna waktu harita panon we tujuhnya ta panon we tujuhnya ta deukeut ka ukur sasa layak bisa juga bela ani amal keur di dunya ani amal keur di dunya. Jelema pan dina waktu pake kiamat teh aya dahaga eta jalma. Hoyongna leueut dahaga eta jalma. Ya sareng malaikat Mikail demi Rasulullah sahaja nu maca sholawat kasalira 10 sunat mangkat kami rek dileutan eta jalma tina talagana baginda Rasulullah. Ini sugan ya eta sholawat sama dengan yunte lebih 10 kunal sugan aya urang ieu nu leuwih bisa ikhlas cacak sholawat mah sanajan teu dibarengan ikhlas jeung nepi sugan aya nu ikhlas teh 10 pantah bakal jadi sama mungkin urang ieu dikebetan ku malaikat Mikail. Ya Allah, ku malaikat Mikail dileutan maca sholawat 10 watt tidinya tuh datang malaikat Jibril, datang malaikat Mikail, dongkap dari malaikat kaopat, malaikat malaikat Israfil alaihi salam. Malaikat Israfil kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Demi Rasul, ulas padu sangka ujian kasih sangabe umat ye. Ana asbillahi ta'ala ma'al bawasi hatta yaqulullah ta'ala. Gara ieu haji kumaha jeung malaikat Israfil ya Rasulullah. Malaikat Israfil ya Rasul, sumpah demi salira saha jelema nu maca sholawat 10 surat ka salira demi Allah demi Rasul kami rek sujud malaka ningkatkeun kana sirah kula satelajan Allah ngahampura kana kesakna eta jelema nu maca sholawat 10 surat ka baginda Rasul. Dibangja kumaha jelema tukang maca sholawat
Ya cek malaikat Israfil demi Rasul kula malaikat cengkat ya tak kalau nggak baca salawatnya ya. Eta malaikat langsung malaikat Israfil sujud. Salila Allah canurunkeun pangampura eta jelema macakeun salawat. Mangka kula cek malaikat Israfil malaikat cengkat dina sujud satungtung Allah can hampura kana dosana eta jalma. Ya Allah. Tingali kurang ahli-ahli salawat teu sarang-sarang sarana dirukna senang sana jantek peribasa itu mana senang mana sok sileukeun salat tos kitu dongkap deui ka Azrail ya Allah dongkap malaikat Azrail ai Azrail teh malaikat anu tukang nyambut kana nyawa ya Allah sanajan horeang maut teh nya horeang sana maut Pokoknya sehat, dari loba pemajikan teman jumpai benar. Anak pada di loba anak lagi kenapa ya? Ya Allah, nongkrong di ayam cager, tembung maut mah. Tapi ya Allah, ya Rabbana ya Karim karena kurang tesokila. Pada calon mual gagal teh adalah calon maut. Kurang teh calon, sarana lagi calon maut. Gitu. Sedengkeun jeung nyeri kan dicabut nyawa teh, dicantakeun. Aya jalmi geus ratusan tahun, cek sakaul geus 200 tahun, cek sakaul geus 500 tahun diundangkeun tina pakuburan ku jalma saleh, rek naon cenah anjeun ngaundangkeun kami. Bangna pula ieu cenah ngaundangkeun salira teh, hayang nanya nyeri teh sakala jalma. Eta pas peceng heula tina jero pakuburan teh. Gula di kubur nepikeun ka ayeuna kurang leuwih geus 500 tahun nyeri na dicabut nyawa masih kene kana asa. Maka Rasul parhamu mautakum bisoraka kudu dikawlah kudu dikasih adatkeun kabeh ka almarhum mati dan urang sadaya ku sodako naon we sodako nama bade ku cai bade ku kopi urang jalan kopi nanti ya aya tamu disuguhan kopi kerang teh urang dina teh ya Allah mudah-mudahan ganjaran sedekah kopi ieu teh didugikeun ka almarhum pun dia ka almarhum pun bapa almarhum anu nepi teh ieu ciri nepi mah gampang teu utah deui minum kopi ieu di mana ieu kopi utah kopi menjadi bar di sampeun ya ieu eta geus 200 tahun cek sakal geus 500 tahun ieu nak sakana teu maut masih keneh karasa eta jalma dugikeun ka ieu eta malaikat Azrail ngaji mengkaji karena jalma ini cabut nyawa geus itu lengkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur malaikat Azrail ya Rasulullah ana akridu ruhahu karena akridu arwahul anbiya alaihi wassalatu wassalam saur malaikat Azrail ya Rasulullah demi agungna salira demi mulyana salira sajelema anu sok langgeng minimal maca sholawat tiap dinten 10 sulan mangka demi Rasul kami rek nyambut kana nyawakna tina awakna saperti kami nyambut ruhna para nabi para rasul ya Allah ya jelema ieu masuk maca sholawat 10 sulan tiap dinten anak jamu nalika maut dicabut nyawakna ku malaikat saperti malaikat teh nyabut ruhna para rasul nyabut ruhna para sedengkeun dina sapalika terangan jelema anu iman tatkala dicabut nyawa teh saperti urang dirabut buku tidak ada nanti kumpulasa oge cek malaikat Azrail lain leuwih teh kitu lain ukur sakitu kami geus nyadiakeun golongan malaikat keur nampanan kana ruhna eta jelema malaikat geus ngajajar rek nampan kana ruhna goekna oge nu keur nampan kana ruhna teh dicarak di surgana Allah Subhanahu wa taala saha kade keur jelema nu maca sholawat sabuan kade ieu penting nak maca sholawat urang bahkan ye doa urang salat urang amalnya urang moal nepi ka langit moal nepi ka dunya ngagantung amal urang teh ngadoa moal nepi ka Allah salatna moal nepi ka Allah lakum baina samai wal ardi hatta yusalli ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ya, anak wanita di mata Allah, wanita itu anak Allah. Sholat nak wanita kalau, amal nak wanita kalau ditunjukkan lah. Karena masa sholawat akan jengat di Muhammad. Mudah-mudahan kurang dia doan sholawat ya. Itu sing jadi diparat karena amal-amal kurang, karena sholat kurang. Dina waktu amal kurang, doa kurang, sholat kurang kita kiranya sholawat. Tapi ajibna. Fadilah tidak masalah mau sholawat ala bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diceritakan ayat pakuran angin pakuran itu yaitu sama likawan kian apa pakuran itu ikutkan ayat 550 jelma dia apa pakuran balik kabeh anak disiksa Allah. Ayo jalan anu soleh anu ibadah ka Allah arifin dia jelema anu bersaujeung Allah anjeunna diimpenkeun gitu di ku Allah teh diimitkeun ka hiji pakuburan dihitung ku manehna eta pakuburan teh aya 550 pakuburan ari pas Allah ditempokeun ka eta pakuburan ya teh di mana aya pakuburan cararaannya pakuburan teh itu manggeuma ari pas dikupingkeun ku jalmi nu soleh eta kabeh di jero pakuburan anu 550 jelema keur disiksa ku Allah di jero pakuburan kaget eta jalmi tasing teu cerita sabana eta jalmi ieu nabina teh syahatan Allah gitu sabana anjeunna diimpen gitu teras anjeunna unjukkan ke Allah tahu ke Allah supaya anjeunna waktu maut teh baca dina waktu geus maut teh ulah disiksa ku Allah ulawan ulah disiksa ku Allah di ditu ternyata nu 550 jelema eta keur disiksa di jero pakuburan didinya siasan masih di waktu anjeunna ngadua deui anjeunna teh tirakat deui urang malia doa deui nuju lia doa itu loh anjeunna gitu nuju lia doa anjeunna teh emut sabarna teh emut eta wali Allah diinitkeun deui ka eta pakuburan nu pakuburan eta teh ahli kuburan teh 550 jelema tapi pas eta anjeunna nu di kamar kaget tah pas nembe dugi anjeunna ieu kana itu bibir pakuburan eta pas kelebet kaget pula ieu pakuburan eta mah ini cararaan hantu haringan juga bahasa eta kurang itu anjeunna kadinya eta tempat teh pikara sepuh pas waktu salita anjeunna kadinya kapuping panjenengan keur disiksa beuneuh koceakan keur disiksa tapi ayeuna mah pasuk cenah ka kubur anu sisirian anu keur mikir sagala kapuping aya nu keur maca Quran aya nu keur yes itu anjeunna ieu ku Allah teh dilebetkeun dipalihkeun ka ahli pakuburan eta red teh ditinggal ku Hasan Basri ahli pakuburan eta nu 550 jelema kabehanana keur baraja kalau kuburan beurang bala kecelakaan sarana pakaian sarana kaget eta Hasan Basri radhiyallahu anhu nah haruskeun kian nuju kunaon ge nuju ieu teh kapan ieu teh pakuburan teh kapan baca kueung aya di kana teh salariun kuring kakak tapi gini aya nama cararaan lihat di ahli pakuburan kapan maka kuping teh keur disariksa aya nama keur mararaja anu keur Allah lah ge cenah di jero pakuburan teh sana ge kunaon ieu teh disapa pan ieu ahli pakuburan nu 550 jelema kitu aya nama sarana cek eta lalaki ngomong dia wali Allah tekan peslami sama radin dan kabur ayat atani rasulun bi hadal masdaroh wa qifa bi hadal mak wa shalla ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam asyraqallah pula kena cari tinggi pakuburan ayah hiji lalaki ngalewat ka ieu pakuburan pas ngalewat ka kuburan rek manehna nangtung cenah ieu di ieu tempat geus kitu maca sholawat 10 balik cenah geus beres maca sholawat 10 balik ieu ganjaran sholawat diawulkeun diisolkeun ka ahli pakuburan aya ieu patempatan ya Allah cek Hasan Basri
karena ku Allah disenang teh ieu teh sabagian nama aya hiji lalaki teu pina kalimat urang mapan alhamdulillah getot bulan apa maca sholawat bulan apa dengan kuburan ibu dengan kuburan aki maca sholawat ieu mah ngaliwat aya deungeun padahal maca jauh teh eueuh keluarga kudu lakukeun di dieu nah eta jamin teh ku Allah nyewakeun dah tu ku Allah bakal dibere nyaho eta jalma nantu maca sholawat 1 kali terus itu disolkeun cenah ka bulan aya di dieu sabatana maca Fatihah salam surat biidznillah kula sadaya nu aya di dieu bulan disenang Allah subhanahu tah buangna sholawat cacat ya cacat nu di dalam bulan oge bulan sholawat ka bisa komo urang hirup widadari beunang ku sholawat komo urang pamajikan widadari lain hilungna teu pati-pati dibandingkeun jeung barang teu di pael aku teh urang ku sholawat pamajikan mah geus sholawat mah banul teh sholawat insyaallah insyaallah soleh cacat wanita surga wanita akhirat dengan sholawat Allah kasih apalagi wanita jadi itu yang kita sholat itu kita kan cuma tidur saya takut kalau kasolawat mudah-mudahan dijadikan ahli sholawat yang tetap nama kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam amin ya Allah ya Rabbal jadi minimal dia berikan satu surat maca sholawat elek dina motor elek di mana mepek gitu bulan tukan tenan dia pinten menang 500 surat belajar Quran abadah mangke dalam semua dipakirkeun ku Allah salawat dan wali 500 kali capai geura sok teh Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad teh bari dinalungkeun mangga mola ya shalli wa sallim iman abada ala habibika ilhaqimul dina dinalungkeun mangga sholawat nama moal mangga sallallahu geus aya jaminan ti Allah jaminan ti Rasulullah oge geus dijamin ku balik Allah jelema nu tukang sholawat bakal disenangkeun ku Allah kehidupanana tamu kaminan yakin ku Allah yakin ku Rasulullah yakin ku kasih Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin